kanggo anu di Tici Maung ya goresan atena insyaallah. Dilap kanggo ka Bapak Eman ka leader di tetugan ya. Mau ngabajaran deui saha anjeun aya manis imutna aya cenah sae rupina aya cenah kumaha ratna anu bageur ku hoyong kenang aduh mama eus betan saha anjeun edah aduh saha namina salira kagungan saha ngatete kabina-bina ngaduh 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 saha anjeun saka saka no saka saka anjen saka saka no saka kang adong anu bageur sanjeun aya cenah kanggo kakang Ega Robot ya naka naka no mana aya cenah Kang Agus Supra Bapak RW ajo deui lamor anjeun hoyong anterang ka bumi naka saka nu gaduh mah aduh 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 saha anjeun edah se sor ka payun apa seniman jeung seniwati kok apa anjeun Sahana, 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 sah
Selirang pagungan saha.